Sorah kasadayana kacaruigan wargi-wargi nu pada kumpul sadayana andika cinta meka tresna kana warwana ibing ronggeng kaleran sor Allah teuing kumaha Bismillah dikawitanan ngos bismillah mangkancil Allah teuing ngawitan muji kitu cenah mangkancil Bapak hajat kalhibu sok terus naik ka luhur lah yang muji rongeng syukur hayang pidi itu cenah nada widi maha suci urang Cibungur aya orang Cibungurna cenah sawa siwi siliwangi sawa siwi siliwangi itu cenah Siliwangi cenah Mamahwati nada rahmat sapatna aya cenah deui di Gusti nu di Gusti nu maha suci oleh-olehna nada di sagakeun ka urang Bandung cenah nada di aping di jaring gara-gara urang Bandung araraya kene nada siapa nada pangreksa urang Cibungur deui oleh-oleh sareng kaparak karuhun nyangakeun aya nyangkeun ieu pangbakti Bapak hajat kalhibu aya Kang Nur Jamilna cenah cu wah badi saur cenah wa oboy kapahin aya wa oboy sor kembang gaduh cenah kitu cu lagu hari lagu bun pajak ibu aja aya Bapak hajatna cenah cu warisan para sor Neng Yati na aya Neng Yati lah iya nada kasari katampi pangbakti di sawasiwi pangbakti awas pangbakti ti Bismillah ngawitan muji Bapak hajat kalhibu
Maha suci urang Cikungur Sawasiwi Siliwangi Sawasiwi Nada rahang Awe Nada Mangsa pengantin Urang Bandung Aya kene orang Bandung Di Gusti Ahoy Di Gusti Nada Nada di Api dicari Nu diparayun Nada sayang Nada sayang Paat pangriksa Sarang aparat ngaruhnya ngakeun Dia pangabakti Panganti Ulah padi Aya panganten Iri dangki tak tidak laku alah Pak Opoy ngereyeuh cocok Nada masyarakat tampi Pangbakti di Sawasiwi Pangbakti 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 disebut siwi mugia ngajadi